Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kepin. Mangga urang keureuh, urang padar, urang lajengkeun deui. Muga wae ieu carita janten bahan kanggo urang nggoni ngeusian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggo ku urang anu awona urang tebihan. Sok kanca madep kum ka kanca Abah wargi-wargi Abah sakuliah dunya. Nyanggakeun Gumilar yasana Bapak S. Sukandar. Kamari teh kanca parantos dugi ka geus kitu mah atuh lapur teu bisa dihalangan deui. Ieu dua jelema teh dar we galungan, silih teungeul silih takis, siku jeung tuur dukdek pahibut paheula-heula, papinter-pinter, gerakanana pating kalayang pating serebet, matak paur nu nempokeun. Dugi kadinya nya kanca, mangga urang lajengkeun. Kanca dangu sadayana sageprakan mah siga nu sataning pisan, gerak tipu sarta gaya panarajangna lir anu sakembaran pada ngulinkeun Cimande Buhun. Tapi lila mah si lalaki teh siga nu mimiti kadese, gerak panarajangna mingkin ngurangan, ukurna kisan we bari cungcat cingcat miceun paneungeul wungkul. Ku kitu teh mah sabrehan oge geus kasawang, si lalaki teh eleh kesit eleh mantep oge dina daya panarajangna eleh berat ku Gumilar. Cacakan harita oge Gumilar mah sasat henteu ngahambur-hambur tanaga ngan rek dianggeuskeun dina hiji pasangan anu teu matak-mateni supaya sarah bongkokan sarta daek ngabejakeun di mana imahna padarga. Waktu Gumilar ngajalankeun gerakan pancingan ku jurus katilu Tanjung Pura, si lalaki nafsuna tambah deui, meureun ngarasa enteng ku pasangan Gumilar. Si lalaki ngagilek serong bari nimpug leungeun anu ngadadak ngaleungit sarta diganti ku pasangan anu sarua jeung pasangan si lalaki teh anu ngagunakeun teungeulan Cimande keneh. Si lalaki ngaranjuk bari mundur, panonna melong ka Gumilar. Tapi ku Gumilar henteu disusul tepus lantaran manehna oge henteu boga tekad pikeun ngabinasa. Ngan bae si lalaki teh kawasna beuki nafsu ku mireungeuh Gumilar cicing teh sabrut deui we narajang ngasupkeun teungeulan-teungeulan anu matak-mateni. Gumilar rikat sagilek leungeunna anu tas dipake nakis teungeulan musuhna teh ngadadak nilep sarta terus we ngejetruk kana gadona. Waktu si lalaki ngabangkieung suku Gumilar disodorkeun ka hareup bari dikeser. Si lalaki surti kana bahaya, rikat marehna ngajaul pikeun nyalametkeun badana. Tapi Gumilar leuwih rikat, sakilat sukuna ngael suku lawan anu dijadikeun musuhna ti jengkang. Sedeng leungeun Gumilar anu kenca geus robah deui gerakanana, ngahiu rek norobos genggerong. Kanca dangu sadayana aki sidik
Ti barang prung oge nyaksian Gumilar galungan jeung hiji lalaki nu memangna teu wawuh. Beungeutna meni kerung-kerung we, gegedena mah ngarasa teu panuju ka bina-bina. Datang-datang jauh ribut we di lembur batur. Ari rek dicegah teu kaburu. Da si lalaki atuh anu miheulaan jolna rajang. Ongkoh carita anak-anak deui anu kacida garihalna. Nguntup nguyup teuing, deket-deket boga hate ngoa. Anu matak tadi teh kumanehna diheureuyan. Ari prung padungdung. Aki sidik teh bet ngadon celeumeut. Pokona mah kataji ku gerakanana si lalaki teh dina ngagunakeun pasangan atawa jurus-jurusna bet taya bedana jeung nu dipiboga ku manehanana. Gerak-gerikna kacida rapihna sarta rancingas lingas hese pisan ditewakna. Tapi kulantaran pangartina Gumilar jauh leuwih luhur sababaraha tingkat. Sagebrakan oge tembong si lalaki kadeseh terus-terusan. Ngan kusabab kacida kesitna dina cungcak cingcet ngepeskeun panarajang. Si lalaki teh hasil oge nyalametkeun dirina teu ujug-ujug kabeunangan. Waktu si lalaki teh ngalengak, anu saterusna disusul ku gerakanna Gumilar rek ngagorok beheung. Teu kira-kira aki sidik ngaranjugna. Sakilat geus kacipta dina uteukna, nasib naon nu bakal karandapan ku eta jalma. Arek pok pisan manehna ngagero pikeun ngahulag, tapi teu tulus. Malah riuk beungeutna nu geus kerung ngebrehkeun ka teu panujuanana. Ujug-ujug bray, robah ngadadak bear marah mai. Barang mireungeuh Gumilar narik deui leungeunna. Teu tulus ngahanca beheung nu jadi lawan. Anu sok sanajan si anu jadi lawanna teh memang bener-bener geus teu walakaya. Taya dangka seutik oge pikeun manehna nakis atawa nyalametkeun beheungna. Aki sidik ngarenghap narik napas, ngarasa longsong hatena. Lantaran ku manehna geus kasurti Gumilar teh saeutik oge teu boga maksud pikeun ngabinasa. Ku kituna aki sidik mundur bari narik leungeun Arman. Maksudna mah rek misah jadi teu tulus da geus karerong moal matak nimbulkeun bahaya naon-naon. Malah aya hadena pisan pikeun Arman mah anu tingkat pangabisana handap keneh supaya lalajo pikeun nitenan gerak-gerikna ieu dua jelema. Sugan we bisa nambah-nambah pangartina. Hitung-hitung lalajo latihan. Ari si lalaki teh bareng manehna mireungeuh musuhna narik deui leungeunna. Hatena ngarasa kaget oge. Tapi kulantaran kaayaan jiwana masih keneh ditapuk ku nafsu anu ngagedur jero dadana. Manehna jadi salah harti. Dianggapna ieu budak ngora teh ngaheureuyan nyogado. Anu matak barang Gumilar narik deui leungeunna teu anta parah deui sabrut we. Narajang ku hiji teungeulan anu nyempong ti gigir rek ngepang beheung. Suku katuhuna maju ka hareup, maksudna pikeun nutup gerakan nu jadi lawan. Sedang suku kencana geus diancokeun pikeun cadangan lamun seug ieu gerakanna gagal. Atuh leungeun kencana nyilang hareupeun dada. Nu maksudna keur ngahalangan dadana tina panimpug musuh. Oge anu diancokeun keur nyusun panarajang saterusna. Kalawan manis pisan katempona, Gumilar ukur ngalegotkeun sirahna dina gaya monyet ngemil, tapi kuda-kudana teu robah. Guribal, leungeun lawan nu ngahiuk ti gigir teh ditewak pigeulangna. Si lalaki ngaranjug, lantaran sangkaanana mah leungeun manehna teh bakal ditakis. Rikat manehna nyentok leungeunna dibarengan ku ngahiukna suku kenca rek najong iga burung. Tapi Gumilar teh eleh kesit. Cul leungeun gerewak we suku nu ngahlang teh ditangeuy. Teu ditotogkeun, ukur dicecekel we sina jajarigjegan bari leungeunna roroesan. Sanggeus kitu mah
muncul deui we dilesotkeun. Atuh si lalaki teh ngajareg-jeg bari mundur. Panonna merong ka Gumilar. 2 kali manehna boga rasa diheureuikeun ku musuhna. Rinyu Aki Sidik teh imut lelebnaker. Ngarasa kayungyun ku polah incu kukutna. Ret ka Arman pok nyarita lalaunan. Dah, yang Arman balukar teu bisa ngadalian nafsu. Geus bae gerakan anak aut-autan. Teu sadar manehna teh ngalakukeun hiji gerakan nu kacida salahna. Sanyana mah manehna teh teu perlu narik leungeun. Komo mun diteruskeun ku ngagunakeun suku deui mah saperti tadi. Samohon saya nama manehna kedah teras masihkeun pananganna bari rada disurungkeun. Salajengna teras tilepkeun supaya masekon. Rupina panangan kencana oge bakal tiasa digunakeun. Walon Arman, wah bener gitu kayak bisa. Anu matak yang Arman ngawasa nafsu teh teu kira-kira pentingna. Mun manehna tadi teu katumpak kanting ku nafsuna mah moal nepi ka kitu kajadianana. Kasaksen beureun ku Jang Arman ge. Gerakan manehna teh sakitu hadena. Gerak tipuna teu bisa dianggap enteng. Tah ieu teh mangrupa hiji pelajaran pikeun Jang Arman supaya jadi perhatian. Tah eta kabeh gerakan teh ayana dina Cimande Buhun Jang. Aki Sidik saterusna mapatahan ka Arman. Samemehna si lalaki teh ngalakukeun di panarajangna pikeun nebus ka kasoranana. Pangeus lemur sakur nu nyaksian mah riab nyalampeurkeun maksudna mah rek misah. Salah saurang ti antarana nu umurna isad we saeutik sahandapeun Aki Sidik ngagero satengah nyorongot. Panona muncereng rutret kanu tiluan. Naon ieu bakuna? Ngadon haributkeun di lemur batur. Nya, urang mana itu ha? Sangat jago pisan. Sejen milu nemrong. Sanajan tacan kanyahoan, mana nu bener mana nu salah. Ngaran-ngaran batur salemurna aya nu ngaguna sika. Hate teh geus ngarasa teu ngeunah. Genyang kaditu euy. Urang serenkeun ka kipunuh. Tuh man cenah diwarah. Nu saurang deui nyorowok bari nyuruntul sasalenep ka hareup. Hayangeun Sidik siga kumaha rupana nu ngadon ngajago teh. Sabet keribut-ribut kitu ana rong heap teh hiji awewe geus aya umur. Gesat-gesut muru kanu keur ngariung. Dumeh aya nu ngabejaan cenah salakina ngalakonan rag-rag 2 kali. Ret ka Gumilar nu keur nyang hareup sapinuhna kalawana. Teu tatapa sini deui. Seak we narajang ka Gumilar. Gerakanana ngolebat teu beda we ti nyamberna manuk dadali. Sakicep ku Gumilar kabireungeuh. Tapi manehna teu ngayakeun gerakan naon-naon. Iwal ti sapasang panonna nu ngagiler ngareret kanu nyamber hareupeunana. Jebron. Tenggelan kepangna ngahanca carhem Gumilar belah kenca. Gumilar tagen saeutik oge. Teu ngageser sumawon nakis. Berbei tina sela-sela juru bibirna getihan. Ieu mangkelukna ngariputkeun lemur batur teh. Pokna bari jebrodi we ngahanca careham Gumilar anu beulah katuhu. Cara deui getihna ngalih kana gadona. Arman ngagorowok. Ngarasa teu tega, neuleuh nu jadi sobat disiksa deungeun. Bari tetep teu ngalawan. Rek sajeleng-jelengeun luncat pikeun mere bantuan. Tapi ngadadak ngarempo deui lantaran ditahan ku Aki Sidik. Cicing Arman. Aki Sidik ngahulag satengah ngaharewos. Waktu si awewe teh rek ngahanca deui, si lalaki nyaeta salakina nu tadi kungsi jadi lawan Gumilar. Nyorowok nu maksudna ngahulag.
Asmi, pokna bari teu pupuguh berbei bae ci panona nyurungkuy kaluar tina juru-juru panona. Kakara manehna ayeuna sadar yen petalaku lawana tadi teh istuning lain ngaheureukeun nyogado. Tapi memang bener-bener taya maksudna rek ngabinasa. Ayeuna sakitu dihantem ku pamajikanana nepi ka kaluar getih ulah boro-boro ngalawan nakis oge henteu. Ieu sababna pangna manehna ngabijilkeun cimata ras kana kaayaan dirina pribadi. Ek dibanding-banding jeung kaayaan nu jadi lawan. Geus puguh manehna teh katitih pangabisana. Oge manehna rumasa eleh. Padahal ieu nu jadi lawan teh budak ngora keneh naker. Sedangkan manehna hiji jalma nu geus aya umur. Sawajibna kudu boga rasa landung kandungan layar aisan. Asmi, bagus. Ulah nambah-nambah nyieun kasalahan. Geus puguh akang nu salah. Hayoh deui ayeuna ditambah ku maneh. Ceuk si lalaki nu tayalian ti Kiparta. Salakina Nyi Asmi, minantuna Mang Dekong. Oge bapa kukutna Wijana alias Gumilar. Anu ayeuna keur di sanghareupan. Bener. Kitu lalaki tulen mah. Moal sungkan ngaku kana kasalahanana sorangan. Ceuk hiji sora pinuh wibawa. Hiji lalaki nu umurna teu jauh ti waktu datang kadinya kungsi nyaksian Gumilar dihancak ku Nyi Asmi. Tapi tetep we teu ngalawan. Sararea ngalieuk pikeun urang Cigasti mah geus teu bireuk deui. Puguh campur gaulna sapopoe. Tapi pikeun Gumilar jeung Arman mah lain deui reaksina. Barang ret mireungeuh hiji lalaki ampuh ngandung wibawa. Sorot panon mencerang seukeut komaraan. Nu saeutik kadatangkeun rasa hormat. Kalawan karasa deui Gumilar jeung Arman unggeuk rengkuh ngabageakeun nu anyar datang. Lain deui tumrapna ka Aki Sidik mah. Ari ret ari polohok we. Teu kalis lawas papisah. Tahun-tahun teu patepung raga badag. Garanti jirim dihakan kalawan kakolotan. Teu matak pangling. Teu ngajadikeun ewu. Puguh tetela kanca baheula nu kungsi sakokoh sainum ngagoler dina samak. Nya kitu deui kisilah nu kakarajol. Teu pangling, teu kapalingan. Puguh mitra nu geus nganteng ti baheula mula. Bari nyarentang nyampeurkeun ngagero pinuh kabungah. Nik pokna. Aga. Temal Aki Sidik. Teu nolih kanu keur ngajarentul ting rariung. Duanana silih rangkul patangkep-tangkep. Teu kalis geus pada kolot. Dina ngebrehkeun kabungah kajurung ku rasa sono anu pohara. Nya sarua we teu bina ti nu ngarora. Endik mah anger keneh we ti baheula teh. Ceuk nu disebut Aga nu tayalian ti badarga. Batur sapaguron Aki Sidik. Kituna teh bari ngalesotkeun rangkulanana. Manehna rutret ka Kiparta jeung ka Gumilar. Anger naonan Aga. Sarua we meureun pada cuet ka hareup. Walon Aki Sidik bari mesem. Adat nik, adat baheula. Ari datang ka hiji lemur teh, kudu we nik mah ngaributkeun. Lain ngaributkeun. Puguh keur hareureui ge. Urang baheula geuning keur ngora. Tah ayeuna teh diturutan ku sekeseler. Dina ngaguar pancakaki teh diebrehkeun ku tutungkusan. Lain kitu jang. Aki Sidik tetep mesem, bari ngareret ka Kiparta. Nasaha gitu eta teh, Dik? Padarga nanya, bari ngareret ka Gumilar. Incu urang keneh, incu naki empi teh Aga. Baruk? Atuh geuning lain jeung nulian. Geura cilih hampura kalinya, parta. Padarga satengah marentah ka Kiparta.
Saha? Parta? Ke. Aki Sidik kaget. Ras inget kana maksudna. Apaan pangna kacigasti teh? Deui perlu nama rek maluruh bapak kukutna Gumilar. Gumilar atunya kitu kene, teu beda we ti Aki Sidik. Ngorejat reuwas lain di kieuna. Sajongjongan molohok bengong, neuteup beungeutna Ki Parta anu tadi kungsi jadi lawana. Bener ieu teh. Ki Parta. Aki Sidik nanya deui negaskeun. Oh nya, na kumaha kitu Dik? Padarga ayeuna mah nu ngarasa kaget mireungeuh pamolahna Aki Sidik kitu. Nya. Bener lain jeung nulian. Cingan tembongkeun tah leungeun kenca teh. Ki Parta meureun tangenteun keneh. Aki Sidik nyarita deui teu nolih kana pananyana padarga. Ki Parta ayeuna nu ngarasa kaget ret kana leungeun kenca Gumilar nu harita geus diacungkeun. Breh we. Ciri wanci nu mandiri kabireungeuh lebah cingirna. Nu sajen mah moal boga. Iwal ti anakna baheula nu kungsi leungit basa imahna kahuruan tea. Jana wijana ieu teh. Jana ieu teh bapa hidep lu. Geus teu ham-ham deui gabrug we. Ki Parta ngarontok ka Gumilar dirangkul bari dibaseuhan ku Cimata kabungah. Anak king, jana ieu emak. Yasmi deui ngarontok ngalentor geus teu nolih ka nu sejen. Oge teu inget deui yen harita teh keur aya di jalan. Kabungahna geus teu bisa dikadalikeun deui. Puguh geus aya 18 taun ngaleungit. Ayeuna bareng kapanggih geus halughug jangkung. Ngeun kumatak nyerina teh. Ari ras inget keur waktu tadi. Maka ditenggelan heula nepi ka bijilan getih. Samborong teuing teu ngalawan. Atuh da meureun lelembutanana mah geus ngaku yen ieu nu ngahampang leungeun teh memang indungna. Ari Gumilar sanajan bener ayeuna geus nyaho sarta yakin yen ieu teh saenyana mah indung kukutna. Tapi ku ngareungeun ucap-ucapanana, mireungeuh tingkah lakuna, oge ngararasakeun ragapna nu ebreh dieusi ku rasa kadeudeuhna. Nu memang lain jijieunnan. Manehna geus teu rumegag atawa tumarumpang deui. Dina nangkeupna teh maneh ti papareket bari dibarengan ku nyurudutna Cimata ngalembereh ngaseuhan dua pipina. Abah, emak, hapunten jana teh. Rumaos jana kirang tata titi duduga perjoga. Dugi ka kumawantun ka abah. Tebih-tebih dipilari. Ari tos pendak. Abah. Hapunten abah. Gumilar dareuda sanuk-sanuk menta dihampura. Ujang kasep. Jana anak king. Lu emak kudu dihampura sama kasep. Emak teh kalangsu. Tapi katanya kan jadi anak. Jana hampura emaknya. Yasmi nu leuwih-leuwih ngarasa nyerina. Ari ras ku kalakuanana tadi kurang jejeuhan. Abah ge kudu dihampura lu. Rumasa abah teh mumbar teuing nafsu. Hayu ayeuna mah urang ka imah. Ceuk Ki Parta bari ngusapan sirah Gumilar. Kabeh sakur nu araya di dinya taya nu teu gogodeg. Mireungeuh hiji adegan nu teu disangka-sangka ti tadina. Rasa kaget campur cumalimba ebreh dina riuk beungeutna nu olohok bengong semu-semu beueus ku Cimata. Leuwih-leuwih padarga
Jaba ngahelas teh rasa kagetna sarta helokna nu lain lumayan deui. Dumeh tadi kung si ngadenge ti Aki Sidik. Cenah jana teh incuna mangsal hapi. Sedeng ari mangsal hapi jeung Kiparta katutnya Asmi. Puguh taya hubunganana kabarayaan. Sakanyahona padarga mah. Kiparta ka ieu budak ngora teh anak tere. Arinya Asmi nu jadi pamajikanana. Apan anakna mang dekong. Jadi munjana incuna mang dekong. Memang bisa kaharti. Waktu Kiparta jeung Nya Asmi rek arinit deui ti dinya bari mawa gumilar. Padarga ngajakan Aki Sidik ka imahna. Eukeur mah geus ngarasa sono tahun-tahun papisah. Ayeuna kapareng tepung deui geus pada kolot. Ongkoh deui rek nanyakeun tina perkara gumilar anu sabenerna. Ditanyakeun di dinya mah kurang hade, manjangkeun carita di tengah jalan. Banyak pajoreng jatuh agak. Mending sekalian we ka Kiparta. Tembal Aki Sidik. Nya hayu atuh. Padarga ge nyaluyuan. Red kasakur tatanggana nu masih keneh ngagarulung. Ok deui nyarita. Dulur-dulur. Ieu teh mitra Abah. Ku waktu tadi mah kabeh ge pada nyangka yen daratangna ka dieu teh ngadon jadi inung rurusuh. Tapi ayeuna mah kabuktian bet sabalikna nya. Daratangna teh mawa kabungah nu teu disangka-sangka. Ceuk padarga bari ngareret ka sakur nu aya di dinya. Geus kitu mah atuh bring we ngaleut ka imahna Kiparta. Nu ngarasa panasaran mah naluturkeun hayang nyaho kumaha dongengna. Lantaran sakur kolot-kolot mah kabeh pada nyahoeun. Yen baheula kira-kira sawatara 11 tahun ka tukang. Budak Kiparta leungit waktu imahna keur kahuruan. Sakedeung oge ka imahna geus narepi. Da puguh tepati jauh. Ukur mengkol ka katuheunana pager kebon. Bos we sarerea ka jarero. Teu wudu mani pinuh di tengah imah teh. Sadatang-datang teh Nya Asmi ngagukuk deui we ceurik bari nanangkep gumilar. Kawasna lamun dina patepungna deui henteu make jalan ributan mah. Sarta bungahna teh moal make kacampuran ku kana langsaan. Saperti harita Nya Asmi keukeuh kanyanyerian ku geus nandasa ka gumilar. Sabot kaayaan keur kitu. Padarga mah jeung Aki Sidik uplek we. Ngadarongeng silih tanya, silih tembrakeun riwayat baheula. Sanggeus itu ieu pada papisah. Aki Sidik pangpangna nu loba dongengna. Ti mimiti papisah pruk boga pamajikan ka urang Cicalengka. Terus ngabiur ka kontrak. Papangih jeung wijana nu sanyana mah gumilar incuna mangsal hapi. Masih batur sapagurona. Ayeuna aya di Cigasti. Sanyana mah tas maluruh anakna di Cicalengka. Tapi teu kapanggih. Lantaran geus pindah duka ka mana. Nyimpang ka Cigasti nganter gumilar. Rek maluruh inung bapa kukutna. Ari gok teh tepung bet dina kaayaan nu teu disangka-sangka. Padarga sajaroni ngadengekeun teh teu weleh bari ungut-ungutan. Tina perkara kaayaanana gumilar kakara ayeuna mah kaharti geuning kitu jujutanana. Nu sejen ukur bati kaget ngan Kiparta jeung Nya Asmi teu aya bangun riuk-riukna. Lantaran geus boga angkeuhan samemehna yen kaayaan dirina wijana teh moal bisa disamunikeun terus-terusan. Baheula kapan geus aya nu nanyakeun hiji lalaki nu codet pipina nu tayalian eta teh bapana. Ditambah deui ku kateranganna Nyi Esi nu baheula kungsi dikukut ku Bu Haji Maria. Lanceukna yen wijana teh memang anakna pituin nu ngaranna sabenerna mah Gumilar. Tapi sanajan kitu puguh kanyahna geus pageuh maneh geus asa ka anakna pribadi. Bubuhan diurus ti lelembut
dirasanan ti bubudak dipiheman dipideudeuk ti keur mimiti baceo pinter nyarita. Kanyaah sarta kadeudeuhna ayeuna tetep nganteng. Paribasa moal tutung ku diduruk, moal laas ku dikumbah, teu pugur ku usum, teu rungkad ku mangsa, awet langgeng teu robah-robah. Keur kitu torojol deui Mang Dekong datang. Sakedapan mah rada kaget oge. Dumeh di imah loba riung-riung jelema. Ret kaki Sidik jeung Arman. Wah aeh gepyak. Bogo ti heula kungsi babarengan basa manehna balik ti Cipari tea. Tapi barang ret kanu saurang deui keur diceungceurikan ku Nyi Asmi. Kagetna beuki tambah. Ngan barang geus nyahoeun mah. Yen eta nu keur diceungceurikan ku anakna teh tayalian teu wijana. Mang Dekong teu sirikna nubruk bari ngagero. Jana ieu aki elu. Ku teu sangka teuing Kasep. Aki engkong gumilar nelek-nelek nu ngagabrug ka manehanana. Apal puguh da kungsi babarengan kamari ieu teh. Nya jalu. Keur leutik mah hidup teh ku aki sok diakon. Mang Dekong bari ngareret kana cingir kenca gumilar. Aki gumilar nangkep ka Mang Dekong. Tangat ayeuna mah. Najan bener kana rupana memang poho deui. Tapi linggirikna nu baheula sok ngakod deh. Nya kitu pisan teu beda. Atuh kumisna baplang sangadulang. Ngan meureun baheula mah hideung keneh naker. Moal cara ayeuna rupana geus kalindih ku rupa anyar anu nembongkeun kakolotan. Atuh nya teu wudu. Nu kaayaan di imah Kiparta geus rararep teh. Ayeuna kanceuh deui sanggeus datangna Mang Dekong. Gumilar teu sirikna digulang gaper bari diceungceurikan. Diilik-ilik mah kacida teu pantesna. Hiji kolot nu kumisna baplang ari pangawakan ngalinggirik jangkung luhur simbar dada. Bet luwalewe. Teu beda we ti budak leutik. Memang kitu kanyataanana. Teu dikolot teu dibudak. Dina ngebrehkeun kabungah anu pohara mah sarua we. Ilaharna dina ngebrehkeunana teh sok bari dibarengan ku nyurucudna cimata. Kasurung ku emosi nu nyurungkuy teu bisa ditahan. Sapoe eta mah kaayaanana di imahna Kiparta jadi haneuteun. Semah-semah teu petot juljol daratang. Manggihan nu geus aya 12 taun ngaleungit. Ayeuna ngurunyung deui geus jadi jajaka nu hade rupa. Meunang saminggu mah gumilar teu bisa ka mana. Ngahekok we di imah. Ongkoh ku indung kukutna sakalian lunta lanto oge sok gancang digeroan. Sonohun keneh meureun. Pokona meungpeung padeukeut. Geus pajauh mah can puguh sabulan sakali bisa panggih. Lantaran nurutkeun carita mah anakna teh rek balik deui ka pakidulan. Nincak 10 poena anak torojo teh Pak Haji Solih jeung Bu Haji Maria daratang ti Cikamiri. Ngahaja di suratan ku Kiparta ngabejakeun yen wijana atawa gumilar ayeuna geus aya deui di Cigasti. Atuh dina derna ngobrol. Mimitina mah Pak Haji Solih teh nanggap gumilar ditanya lalakona. Gumilar ngan ukur bisa nerangkeun sanggeus dewasa aya di Cipacing. Waktu mimiti datangna memang inget-inget poho. Ngan ari samemehna mah ukur remeng-remeng. Ingetna deui teh ngan keur waktu diakod ku aki engkong. Salian ti eta mah luput teu mantra-mantra acan poho deui. Tamat dongeng gumilar. Pangangguran Haji Solih teu talepek ka aki Sidik. Lain hayang nyaho-nyaho teuing.
biasa we adab-adab kasaluhureun anu karek panggih. Ongkoh supaya ulah pegat ngobrol. Lantaran pamadegan Haji Solih mah bisa ngawujudkeun hubungan nu raket. Di antarana bisa ditimbulkeun ku ayana obrolan anu uplek pogot. Ari Aki Sidik dina ngajawabna teh estu sahinasna pisan. Pokna teh salianti nganter gumilar oge bari maluruh anak pamajikanana nu baheula kungsi ditinggalkeun di Cicalengka. Ngan cenah lapur. Nu didongdon teh teu kapanggih. Geus parindah duka ka mana. Malah tanah jeung imahna oge geus dijual kanu sejen. Dupi di Cicalengkana di mana Bapak? Bu Haji Mariah nemrong. Di Cikuya Nyi Haji. Walon Aki Sidik bari malinyun udud. Di Cikuya? Di pari mananya? Apaan abdi teh kawit mati Cikuya? Bu Haji Mariah neuteup ka Aki Sidik rada nalek-nalek sugan apal. Eta caket nu rada mudun. Kapungkur mah di dinya teh ngagegedeg kebon awi. Nanging dayeuna mah manitos lenglang. Garik-gik di damelan bumi. Malah tilas rompok oge. Nyi Haji tos di damelan gedong. Kayak sekedap palimanahan bumi anu mencil Bapak. Geuning caket kebon awi teh aya bumi anu nenggang. Bu Haji talete ongkoh bener-bener apaleun di Cikuya mah. Puguh eta pisan Nyi Haji rorompok Bapak teh anu mencil caket kebon awi. Dupi Nyi Haji palih mana kapungkur teh. Aki Sidik malik nanya. Didinya Bapak? Bu Haji nanya deui bari kaget naker. Nah da eta mah atuh da bumina pun Bapak. Abah Idik. Ai. Ke. Dupi Nyi Haji saha teh ya kitu. Aki Sidik nanyana sewot. Nuju budak mah Halimah. Saha? Halimah. Laras ieu teh Limah. Limah. Aki Sidik ngadadak ti korona seuseut. Sedeng panonna mencrong seukeut ka Bu Haji Mariah. Cimatana geus teu kaampeuh deui merebei ngalembereh mapai pipina nu karejut dimangsa ku kakolotan. Laras Bapak, dupi Bapak teh saha teh ya? Sanes kitu Bapak teh Bu Haji masih ham-ham. Tapi ari sangkaan mah geus aya mireungeuh sikepna nu ngadadak robah. Limah Abah teh. Rumasa jadi jelema gede dosa. Ari emak jeung si Agus di mana Limah? Aki Sidik beuki juuh si panona. Abah. Kutan ieu teh Abah. Bu Haji Mariah nu tayalian keur leutikna mah ngaranna Halimah. Nyaeta anak terena Aki Sidik. Teu tatapasini deui ngarontok ka Aki Sidik nyuuh dina lahunanana. Aduh kanca cak. Ieu carita urang pungkas heula kancanya. Insyaallah enjing jaga ninggeto. Ieu hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti masih kena dipaparinan yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun.
Dia carita orang tunda di Hanjuang siang, dan di handeuleum sieum. Ari Agus. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampir di mana? Tur nuhun. Age sidik teu noli kan keuting polohok. Hapunten. Bari sapan Bu Haji. Marena keukeuh nanyakeun pamajikanana jeung anak warahmatullahi wabarakatuh.